Cewek-cewek, Apa sih? Kamu sayang nggak sama diri kamu sendiri? Sayang atuh. Aku juga sayang sama kamu. Najis lo. Nih aku bawain lagu buat kamu. Ah, iya awewe teh. Ku aing dibere lagu nu ngareunahun kadon kalalabur. Parah awewe. Kayak pisan aing ieu. Ah, mending ge balik ah. Sepinya malam ini ku takkan datang. Mencoba ku berpaling sayang dari cintamu. Kesepian malam ini ku takkan pulang. Tak usah kau mencari aku demi cintamu. Hadapi ini kisah kita takkan abadi. Bergadang jangan bergadang kalau tiada artinya. Bergadang boleh saja kalau ada sepia. Sebentar lain cunguk batu. Kemana wae? Wah si Cameron. Sorangan, Pak? Hah? Sorangan tadi? Sorangan euy. Aduh, kebenaran, Wak, aduh. Jangan diajar kita. Di bawah latihan bisa-bisa, Wak. Itu wah jago kita diajar di mana eta? Ini mah di Australia. Australia. Atau serang gagah, Wak. Itu muda. Oh, di bawah lah kelutik yang bisa karena gitar, Pak. Bisa-bisa, heeh. Karing diajar mah. Eta grip naon, Wak? Wah. Ya, aneh sih mah euy. A B C D. A B C D. Langsung hiji bisa jadi tilu. Oh, tilu. Ajarkeun lah lah. Ya, gampang atuh diajar. Tapi yang diajar metik lah. Metik. Oh, di metik. Heeh. Cuman pemula mah tina C. Oh, atuh teh semua. Ieu heuh semua bener jago kieu. Bener jago semua euy. Eta teh C. C. Terus? Terus anu bok. Bok, bok aya. Jadi cebok atuh. Jadi cebok. Seru jeung obeh. Oh, sebenarnya atuh ah. Serius, Pak. Yang diajarna bener. Ngocok kumaha cara ngocok? Hah? Ngocok. Cara ngocok. Apa jadinya? Ngocok. Cara ngocok mah di gigi eta. Mana wae. Aduh, ieu mah. Si bener. Ngocok mah ngocok gitar gitu. Heeh, ngocok gitar. Gampang. Gitu. Oh, bener. Di baheula diajar aduh belet-belet wae ieu mah. Ini cobaan, cobaan, cobaan. Cobaan kumaha, Wak? Heeh, sok. Kumaha nya, Wak? Cing, bete kumaha, Wak? Mana? Cek. Tuh ngomong pokok wae cing tuh dengan terus gerak. Gonjreng, gonjreng, gonjreng. Tuh, kieu. Lupa coba untuk ketemu. Tinggalna gede, Wak. Ini mah dengan jempol semua. Siga nu eta geuning anu kekaret teh. Mah, deket-deket ke dia. Deket. Ke dia. Ketik. Wah, aduh, masuk jalan. Allahumma sholli ala Muhammad. Astagfirullah, bae naon teh ieu? Tadi masih kena bawanya. Keur ngadengekeun cua euy. Gitar jago geuningan euy. Wah, si Wa mah Jago lain bikang atuh. Wa mah jago orang Australia, Wa mah baheula. Mana kenal deh anak? Eta we tah tadi cicing ngadengekeun ngobrol duaan. Pantesan. Sugan orang teh beurit, korotrakan wae. Peng paru we dopeng. Sangka beurit. Nyanyi nyanyi nyanyi. Ayo lah. Bisa nyanyi teh? Bisa. Coba gitaran lah. Si Wa teh udah lancar ieu segala-galana. Susah ditambah rumah tangga teh payah. Ih, naon kieu. Naon kieu musik. Lobaan kieu geuning pasukan teh. Eh sugan teh. Mah aya keneh di mah. Ya, bi tadi ge ningali jeung dopeng di dinya. Parah. Ningali Wa. Wa teh tadi mun Wa. Emang di kalolong teh tadi. Sebenarnya yang bisa gitar mun Wa. Era menurutnya. Suatu nyanyi nyanyi. Lanjut lagi. Nyanyi nyanyi nyanyi. Susah ditambah rumah tangga. Apa nih? Naon? Sia aing pengamen. Naon cenah? Aduh, budak teh parah. Tuh, pos Wa jago kitu. Dari cenah beatbox kan teh. Mun, Pak. Eh, sih itu juga nu keur ngecerokan. Pak, Wa, tuh bisi geus, Wa. Sok Wa. Wa wa yang ieu nyanyi. Ngorong rek diajar Wa. Di Wa satu. Senyum. Ah, nyanyi nyanyi peng. Ngeunaheun. Nyanyi. Tunggu itu. Ah, ternyata anjing. Teh nyada kumes dibalik Oh, bukan ge. dibalik. Liur. Ah, mah bener. Bawa kalau gagal, kalau enggak diajar heula, diajar heula mau bener. Kasih uang diajar heula mau bener juga bisa. Ya tua. Grip-gripna. Teu bisa euy, kumaha tuh ieu teh? Mangga cobian bilih penasaran. Bisaan euy. Eueung ti Bandung. Astagfirullahaladzim. Oh no. Buar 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 buar. Wah, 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 wah. Emang wae teh. Hampura mang. Hampura ieu sebagai masih uwa aduh. Mang, uing tadi tuh kira barobo. Oi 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 oi. Dasar pemuda payah menggandeng imah baturnya batur maka istirahat dasar kayak. A few moments later. Budak kira lain ini. Itu bisa sarai itu eh. Alhamdulillah bebaran sih. Pi deui paledang teh mah. Kawin lah. Sare apa paeh ieu teh? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Buah-buah korban corona. Oh no. Budak teh, kemana wae ngomong teh? Ka aing eta teh. Kabur. Bobo budak teh sia. Ngaganggu wae sare. Ayo deh ah. Saya tinggalin euy gitar aing tinggalin. Aduh, aing gitu Pak. Budak teh bedegong-bedegong teh. Masa depan orang di sini tangkurap sia. Mangka dede dicekek logor sia. Mas, bubur hiji Mas. Naon bubur gitu? Ieu mah baso. Oh. Bubur. Geus ganti ayeuna mah. Oh, yang geus atuh. Oh, baso hiji atuh. Ya, bos. Tong lila, Mas. Oh, tong pakai lamanya. Heeh. Iya tuh, yang naon wae atuh. Tong lada teuing. Eh kacangan eueuh. Ya, kacangna engke sebubur atuh. Heeh atuh. Kita kecapan atuh. Baraeun. Ah, kecap mah mahal atuh. Tong kecapan lah. Ya, yes. Ah, oh, togean atuh. Hah? Togena bengkok kumaha atuh? Eh, Ripuh coyot pisan. Duh, ngeunah kieu euy baso puting-puting. Duh. Pagi-pagi dinya euy. Ngopi naon ngopi bubur? Lain bubur baso. Oh, baso suka teh bubur cik traktir atuh. So, masan Mas hiji deui jang babaturan urang. Ya, Bos. Kembalilah. Can Ya, Bos. Basona, Bos. Ka dieu. Iya, ka dieu. Bahekeun. Gua pakai sedotan lah. Make naon? Pakai untu. Sedotan nyedot ieu. Ah, eueuh atuh. Heuh, nyedot kumaha nyedotan cai mah colok. Lah, lah. Ah, ya tukang baso teh coyot bisa. Ieu maksudna. Heuh, eta. Aing mah sendoknya. Hampura. Hampura tarik ting lieur aduh. Cisel atuh cisel. Mantap euy, mantap jiwa. Anu teh baso cilok. Hayang sisakeun. Thank you. Yang wae eta budak eta mah teuing. Teuing. Ya, ya. Kita mah Mana? Ada pisan. Yo, tambah dia. Aduh. Ada. Balik. Mana aja? Di taman aja. Kade kade. Itu taman lik. Bayar sana. Kalau urang naik kompor lah. Yuk, di leuweung. Mana euy bener. Gratisan sekalian mana? Ini lalak ieu. Naon peng? Heeh. Ada di mana urang kadinya tuh nya ayeuna heuh. Heuh tuh. Heuh, daguan we, daguan. Heuh. Mas, lah di mana? Iya, iya, iya. Astagfirullahaladzim, Malik. Kasep kuat dua mangkok itu teu seubeuh-seubeuh eta. Enak basana. Ayo. Sanes hoyong Pak Ustad mah. Alon aya hadisna tina ieu mun makan nu berlebihan itu tidak baik. Makan itu secukupna, Malik. Nya Pak Ustad, nya. Yo hoyong mah. Nya tuh. Nya lupa nya, Malik. Ya. Subhanallah, si Malik teh bager nya Ustad kelapar kieu teh mere baso ningan. Oh, Pak Ustad. Mang. Iya. Atos, eta mangkokna bade uih, Ustad. Iya atuh. Kan dibayar, Ustad. Hah? Kan dibayar. Itu si Malik mau pesenna. Ya, Ustad kan makan. Pokoknya mah nggak tahu. Aduh, ketempuhan ieu mah euy. Bener mah kan dibayar ieu teh. Kan dibayar. Mangkok. Emang sabaraha teh mah? 200 ribuan. Waduh. Innalillahi. Duit jaga elit ya. Di masjid deh, panitipan anak yatim. Oh, itu mah nggak mau atuh. Yang penting mah kamu yang bayar, Ustad. Abi mah tak mah mas teu nan orang kali malik. Nah, itu wae jam aja lah. Ya, harganya seberapa jam aja mah? 75. Wah, mahal-mahal tuh atuh 50 we atuh lah. Hah? Ya kurang lah sabaraha atuh lah. Bae 100 ya. Ah, entong atuh udah kurang pokokna mah. Ya, ieu we baju lah. Yang dibuka lah. Ah, buka we atuh lah. Entong hiji deh. Ah, wios lah. Ah, itu bae jam ya. Ah, enggak apa-apa pokokna mah dibuka atuh lah. Ya, sudah dah. Ini mah kurang atuh, kurang 10.000 pokokna mah. Ya. Akbar, Mas. Balik heula nya, kurang 10.000 deui nya isukan nya. Ya. Benar ya, janjinya. Ya, janji. Allahumma sholli ya barudak ngajalan wae ti kamari pas apes teuing nya. Allahu akbar, asyhadu alla ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya salah ya palah. Qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ngariris teh.